Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Dunia geus tereh pamitan, kiamah geus ngadeukeutan. Ilmu gampang diteangan, ngamal keuna hese pisan. Nah hape ilmu balatak, teu ngarubah kana watak. Ka guru kalah calutak, ka kolot ge wani nyentak. Loba jalma anu pinter, pamikiranna teu angger. Nu disebut kabalinger, kabatur sok ngalilieur. Agama jadi dagangan, pikeun nyieun kauntungan. Jeung dulur anu saiman, geus loba papaseaan. Ari kabatur ngabela, tapi jeung dulur pasea. Bari mamawa agama, teu boga rasa rumasa. Hayang disebut wanian, hayang tenar ku pujian. Ngadadak silih baeudan, jeung balad nu teu sajalan. Dunia geus beuki ngolotan, ulama geus dijauhan. Ka pasantren ngaanggangan, ngaji geus teu kalakonan. Loba nu katalar Quran, hadis geus jadi talaran. Lain menang diurukan, tapi benang pikiran. Maca tafsir terjemahan, maca hadis sembarangan. Mengkol tina kayakinan, asa bener cek sorangan. Ilmu loba didebatkeun, dalil loba diadukeun. Tapi ahlak pokeun, pikihna teu dijalankeun. Nu bener disebut salah, nu hade dituduh bid'ah. Make dalil teu merenah, nyokotan tina terjemah. Hayu dulur gerang ngaji, kaajengan jeung kiai. Anu pinuku pangarti, nu apik tur sae ati. Agama keur diamalkeun, lain pikeun dipamerkeun.
Tahlah kedah diterapkeun lain sakadar obroleun sing karunya kanu bodoh elingan jalma nu poho kudu sabar bari ridho kana ibadah sing sono caangan hate nu poek sangkan hirup terupek amalkan sulam taufik sangkan hirup tefasek pagehan dina akidah sing akur jeung ahlu sunnah akidahna Asy'ariyah sinareng Maturidiyah ulama soleh nyontoan najan aya perbedaan marantana sauyunan sangkan umatna lurutan hayu dulur nu saiman ukhuwah urang kuatan Islam kudu sabengketan sangkan menang kajayaan Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah